Sok tes selamatan. Cobi. Tes 1 2 3. Halo. Ya, sok tes. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mangga orang laraskeun hanca anu kamari kantos kaputus dina ngaderes kitab Syarah Sitinal Masalah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ummati wa barakatuh akhwati wa bil aswabi. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Wa khususan masyayina Amin. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Wal musannif hadzal kitab. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Orang teraskeun deui pembahasan kamari permasalahan istinja. Bismillahirrahmanirrahim. Wa yusannu sareng disunatkeun naon al-itaru ngaganjilkeun istinja. Wa qadong lima sareng tos diketahui min kalamil musannifi tina dauhan musannif naon anna ghairas sabila ini sanyana selain ti dua palawangan eta laisa sanes naon ghairus sabila ini eta kasabila ini hukumna sami seperti dua palawangan kubo sareng bubur fi madina perkara zakara anu nuturkeun saha musannif kana ma wa huwa barina ari hukum eta kadzalika memang sapertos kitu. Dina masalah istinja memang disunnahkeun pikeun itar. Itar teh berarti tina witrun ngaganjilkeun dina hitungan atau ngusap istinja. Nalika istinja 2 kali tos bersih maka disunnahkeun nalika tos 2 kali maka disunnahkeun diitarkeun diganjilkeun atau tos 4 kali diganjilkeun janten 5 kali. Kemudian pembahasan masalah dua palawangan perkara-perkara anu kaluar tina selain dua palawangan kubo sareng bubur maka hukumna teu sami sareng anu kaluar tina kubo sareng bubur. Alasanana li annal kharija min ghairihima yata'ayyanu fihi al-ma'u. Kulantaran perkara-perkara anu kaluar tina selain kubo sareng bubur eta jadi wajib dina eta perkara teh kedah dibersihan ku cai. Ya mun aya getih nu kaluar tina pangabung urang atau tina cepil urang atau tina mulut atau ongkek sang sajabina maka kewajiban teh nya dibersihkeun kalawan cai teu tiasa urang nggunakeun hansa ukur batu kararas atau dadaunan yang sajabana. Jadi kasus nu kaluar dina barang-barang nu kaluar tina selain kubur eta kasusna teu sami sareng perkara nu kaluar tidinya. Auma atau perkara yakumu anu nempatan naon ma maqamahu dina tempatna hajar fil iktifai dina ngalap cukup bihi kalawan ma. Mingkul jamidin nyata tina satiap perkara anu teas tohirin anu suci teas jamid benda mati atau nya barang-barang anu dianggap jamid tohirin anu suci kemudian qaliin anu bisa ngabersihkeun najis ghairi mad'umin anu sanes katuangan wala muhtaramin sareng teu dimulyakeun ku syariat wala mubtalin jeung teu aya unsur baseuh-baseuh dina eta barang.
Jadi perkara yang ngajelaskeun tentang perkara anu tiasa digunakeun pikeun ngabersihan ku kotor naha ciompol atawa berak urang. Kamari dibahas nu tiasa ngabersihkeun teh nyata cai atawa batu. Lamun tiasa dihijikeun antara batu sareng cai, maksudna aya batu, aya sejenis batu atau barang-barang anu sami manfaatna jeung batu, yeuna segi istinja, teras cai oge aya maka tiasa eta digabungkeun bahkan hukumna afdholiyah. Kemudian anu samana sareng batu teh dina bisa digunakeun istinja nyata setiap hal-hal anu sifatna jamid, setiap hal-hal anu sifatna nya dianggap teas, kemudian bisa nyucikeun, kemudian bisa ngalaan kana najis atau kana kotoran nu aya. Sareng eta barang teh teu meunang terbuat tina makanan atau kadaharan. Kemudian eta oge barang teu bisa dimuliakeun ku syariat. Anu dimuliakeun ku syariat eta teu tiasa. Ke bakal aya pangecualianana. Wala mubdalin, kemudian syaratna kedah garing teu tiasa rangkai. Jadi contoh nu tiasa dipake istinja anu senada atau samana sareng hajar teh nyaeta nya ciga kenteng kemudian kai eta tiasa digunakeun istinja. Alasanana li husulil gharadi bihi kulantaran memang nya tujuan tina istinja ngabersihkeun kokotor nu aya teh bisa hasil na aku kenteng atau aku kai. Wa kharaja eta contoh anu jamid. Wa kharaja sareng kaluar bil jamidi ku dawuh jamid naon almaiu cai anu almaiu sesuatu anu cair. Kemudian ghairul mai tapi sanes cai at-tahuri anu bisa suci tur nyucikeun. Kama ilwardi seperti cai mawar eta teu dianggap jamid nya. Jadi hal-hal anu sifatna cair eta teu dianggap jamid. Wabil tohiri kemudian ku bahasa tohir kaluar an najisu barang-barang anu najis eta oge sanajan teas sanajan jamid eta teu tiasa dianggap pikeun susuci. Zaman kapungkur biasana sok aya kotoran jalmi atau hewan kemudian karena masana teh masa halodo jadi teas jadi ciga sarua jeung batu atau taneuh anu mengeras tah kitu. Walaupun teas eta teu tiasa dianggap pikeun istinja kulantaran memang berawal atau berasal tina perkara anu najis. Wal mutanajjis atawa barang-barang anu kakenaan najis. Aslina semisal kain teh eta teh lamun asalna hukumna suci tapi pernah digunakeun pikeun ngaleungitkeun najis atau memang pernah kakenaan najis kemudian garing tapi selanjutnya digunakan pikeun istinja eta ge sami teu tiasa. Hakikatna suci tapi pernah kakenaan ku najis jadi dihukuman mutanajis. Nu kitu eta teu tiasa digunakeun pikeun istinja. Kemudian wabil qoli udauh qoli syaratna diantaranya ta qoli ghairuhu nya barang-barang anu teu tiasa ngaleungitkeun najis dalam hartos lamun dalam artian lamun digunakan pikeun istinja lain ngabersihkeun tapi justru nambihan nanteh jadi ka mana-mana najisna ieu. Kal qosobi seperti awi al amlasi anu halus. Jadi batang kai atau awi nu halus lamun digunakan istinja eta kan jadi teu ngabersihkeun justru ngalemerehkeun. Lamun dipake istinja eta teu bisa teu cukup kulantaran teu ngaleungitkeun najis bahkan bisa nambahan najis ka mana-mana. Eta teu cukup pikeun istinja. Kal qasobil amlas contohna nyaeta kai awi anu halus. Fayashma'ul wa bi ghairil mat'umi kemudian dikecualikeun ku selain katuangan nyaeta al mat'umi barang-barang anu biasa dituang atau dikonsumsi kal khubsi seperti roti. Jadi orang teu meunang istinja ku roti. Qaulu kal khubsi ay malam yuhraq selama eta roti teh teu acan dibakar sehingga ngaluarkeun tina ngaran eta roti. Lamun roti terus dibakar kemudian sehingga tinggal
jadi arang sehingga tadi disebut di roti eta garing, kemudian eta bisa diangge susuci. Anapun roti sanajan rotina semisal tos garing bentukna roti keneh mah nya teu tiasa diangge susuci kulantaran termasuk tuangan barang-barang anu jadi mat'um, barang-barang anu jadi tuangan eta teu tiasa diangge pikeun susuci istinja. Termasuk katuangan teh katuangan nyata katuangan jin nya seperti tulang eta teu tiasa diangge istinja. Pami dina keterangan yang menyebutkan dina kitab-kitab tepati-pati jin biasana katuangan jin eta nuang tulang ngadahar tulang eta kumaha rasana tulang menurut jin eta teh nya nu karasa ku jin maka ketika jin ngadahar tulang maka karasana ketika sami jeung ketika jalma ngadahar eta tulang pas aya keneh dagingan. Jadi karasana teh jiga pertama kali. Jadi mungkin karena menghormat jin nu kitu barang-barang nu biasa dikonsumsi ku jin nya wayahna ulah dipake pikeun istinja. Wa biqaulihi wala muhtaramin al muhtaram. Kemudian kecuali kudauhna dikecualikan kudauhan wala muhtaramin teu tiasa orang istinja ku barang-barang anu disucikeun. Nyata barang-barang anu muhtaram eta teu meunang teu tiasa. Kal hayawani seperti hewan. Wa mithlu juz'uhu al-muttasil bihi atawa bagian-bagian anu masih nyambung jeung hewan sawaun kana adamiyan aula kafaratin wa kada al-munfasil. Jadi hewan-hewan numarana hewan rek jalmi atawa hewan seperti fa'roh seperti tikus atau hewan sejen eta teu tiasa diangge istinja. Orang istinja kemudian newak naon semisal kemudian dipakai istinja, newak hewan naon kemudian dipakai istinja eta teu tiasa. Atawa jalmi nya komonya teu tiasa dipakai istinja dalam artian teu cukup. Wa biqaulihi wala mubtalin al mubtalu dikaluarkeun tina dauhan wala mubtalin nyata al mubtalu barang-barang anu masih aya unsur baseuhan. Bade kain, bade daun atau bade nanti jika tadi kenteng atau batu atau naon wae anu teu aya unsur muhtaram, kemudian sanes mat'um, kemudian sifatna jamid, kemudian bisa ngaleungitkeun kana najis nalika digunakeun teh jadi ngalemereh eta lamun masih aya unsur baseuh, jadi lamun baseuh keneh maka teu tiasa diangge istinja. Fala yujziu maka teh cukup naon al istinja biwahidin ku salah sahiji mimatina perkara zakaro atau dzukiro anu dituturkeun naon mah. Jadi syarat-syaratna eta memang kedah aya nya. Aslina berarti lamun syarat-syarat dina istinja teh tiasa orang ngagunakeun cai eta afdol. Lamun orang tiasa oge orang ngagunakeun batu eta teu naon tanpa cai teu naon. Tapi lamun afdol deui urang ngagunakeun batu kemudian dibersihkeun ku cai. Sisi afdoliyah ku cai tinimbang ku batu dibandingkan sareng batu kulantaran memang cai jauh lebih ngabersihkeun ketimbang batu atau hajar. Saterasna tadi hal-hal anu bisa nyucikeun teh selain batu, batu teh pametal pat ieu memang langsung dituturkeun dina hadis. Kemudian dikiaskeun barang-barang anu sami fungsina atawa kaistimewaana seperti batu. Nyata setiap perkara-perkara anu jamid hartosna teh sanes cair, perkara anu teu cair kemudian suci bisa ngaleungitkeun najis lamun digunakeun teu ngalemereh atau teu jadi urat aret, kemudian statusna sanes tuangeun, kemudian teu dimuliakeun ku syariat seperti nya tuangan atau hewan. Lamun anu disebutkeun syarat-syarat tadi cekap maka eta tiasa digunakeun pikeun istinja. Jadi syarat istinja teh nyata barang nu digunakeun, alat nu digunakeun teh ulah nepi ka aya unsur baseuh keneh di lebetna atau dina barang. Fala yujzi'u maka teh cukup naon al istinja biwahidin ku salah sahiji mimatina perkara dzukira anu dituturkeun naon mah. Wa yasi jeung maksiat lamun jelema istinja bihi ku eta syai' fil maqumi dina katuangan
wal muhtarami jeung dina perkara-perkara anu dimuliakeun ku syariat. Lamun jami kemudian manehna miceun atau kahampangan dibersihanana semisal ku tuangan ku roti atau ku nanti bumbuahan atau ku hal-hal anu sifatna dimuliakeun ku syara. Muliakeun ku syara nya siga hewan jelema atau anu sejenna dipake istinja maka hukumna berdosa. Teu cukup dipake istinja kemudian ngalakukeunana istinja kuno kitu teh termasuk maksiat. Wa syartu ijzail hajari jeung ari syarat cukupna susuci ku batu teh wama jeung perkara fi ma'nahu anu aya dina artian batu jadi samakna jeung batu dina segi fungsina minal jamidil mazkuri nyaeta tina minal jamidi tina perkara anu teas henteu cair al mazkuri anu dituturkeun tadi eta alla yajifa yen teu garing naon an najisu najis wala yantakila jeung yen teu pundah-pindah naon najis anil maudhi'i tina patempatan alladzi anu istaqarra tetep naon najis fihi dina eta maudhi indal khuruji nalika kaluar. Jadi bisa orang istinja ku batu atau ku sejenisna syaratna teh najisna ulah kaburu garing lamun kahampangan berarti ulah nepi ka eta cai ompol teh cai kahampangan teh ulah nepi ka kaburu garing. Lamun ngantosan garing berarti nya teu cukup istinja ku eta ci ompol. Wala yantakila anil maudil ladzi istaqarra fihi kemudian eta najis ge teu pindah atau teu pundah-pindah tina tempat anu memang biasana cicing eta najis dina nalika kaluar atau sekitar lubangna gitu lah. Sekitar lubangna istaqarra fihi il maudhi'il ladzi asaba indal khuruj wastaqarra fihi fa in taqa ta'ayyana al ma'u wa lam yujawiz as-safhata wal hasyafah al mu'tamad. Jadi tempat-tempat ulah nepikan najisna teh kaluar atau pindah terlalu jauh tina tempat kaluarna eta kotoran atau eta ciompol. Sanajan eta batasan teh henteu kaluar tina sofhah atau tina hasyafahna. Jadi masih dina ruang lingkup hasyafah atau daerah hasyafah alal mu'tamad lamun henteu tetep atau henteu aya dina tempat cicing napas nalika kaluar atau sekitar lubang eta maka dianggap cukup ngagunakeun selain cai ngantos lamun uprat-apret mah wayahna we ku cai. Wala yatra kemudian syaratna wala yatra henteu datang alaihi kana eta najis teh naon ajnabiyun najis anu sejen. Ketika orang kehampangan kemudian aya keneh ci ompolna rek dibersihan ternyata saecan dibersihan kaburu karagagan semisal tai manuk maka eta berarti datang najis anu sejen. Nalika kitu nya wayahna we kulantaran najisna henteu ci ompol unggul tos campur jeung nu sejen wayahna kudu dikumbah ku cai teu cukup ngan saukur di olesan ku batu atawa ku dadaunan. Wayaqulu jeung ngucap sahaman inda iradati dukhulil khalain nalika ngamaksud asup ka WC bismillahi kalawan kana dawuh bismillahi. Bismillahi kalawan asmana Allah Allahumma ya Allah ini sanyana abdi eta a'udzu nyalindung sa abdi bika kalawan Gusti minal khubuthi tina setan lalaki wal khabaithi jeung setan-setan awewe lil ittibai alasanana mangkulantaran manut ka Kangjeng Nabi. Qauluhu inda dukhulil khala al murad makana qada'il hajah. Nu dimaksud itu khala teh nyata tempat qada hajat ai qabla wusulihi li makani qada'i hajatihi sadaacan manehna asup atau nepi kana tempat ngabuang hajatna. Walau kana dukhuluhu li ghairi qadil hajat sanajan maksudna ka eta tempat qadil hajat ka WC teh eta sanes pikeun miceun. Jadi tetap sunnah maca eta doa. Idza ghafula an dzalik hatta dakhala qalahu bi qalbihi. Ketika manehna ternyata poho teu maca tadi kaburu asup ka eta WC
maka manehna maca tapi biqalbihi dina hatena. Lil ittibai kulantaran memang ayah keteranganna ti Rasul. Wal khubutsu jeung ari khubus bidammil hai wal ba'i nyata ku didomahkeun ha jeung ba'na. Jamu khabithin eta jamakna lafaz khabisun. Khabisun setan lalaki nya. Khubut wa qad sunaba qalan wal khaba'ith qala al-munawi bi ya'in ghairi sharihatin wa tasrih bil khata' waswab al-hamzah. Jam'u khabithatin la ari khaba'ith eta jamana lafaz khabithah. Wal muradu jeung anu dimaksud bidzalika ku eta khubus wal khaba'ith eta dzukran syayatin wa inathuhum. Nyata setan-setan lalaki jeung setan-setan awewe. Wa idza kharaja jeung di mana-mana manehna keluar eta jamanu qadil hajate keluar qala maka ngadawuh saeta zaman nadban barina sunnah atau kalawan sunnah. Ghufranaka alhamdulillahilladzi azhaba 'anil adza wa 'afani. Ghufranaka nyungkeun hapunten abdi ka Gusti. Alhamdulillah sadaya puji eta kawan Gusti lillahi kawan Allah alladzi anu azhaba tos ngaleungitkeun saha Allah aniti abdi al adza kana kanyeri wa 'afani jeung tos nyalametkeun eta ngawaraskeun saha Allah nika abdi lil ittibai eta ge sami kulantaran ayat hadis wa afani inda dukhul wa idza kharaja qalu wa idza kharaja ghufranaka alhamdulillahilladzi adhaba 'anil adza wa afani. Jadi lamun orang bade ka WC aroda dukhulul khala iradatu dukhulil khala maka orang disunnahkeun pikeun ngadoa Allahumma inni a'udzubika minal khubuthi wal khaba'ith. Maksudna baitul khala dukhulul khala teh nyata tempatna qadil hajat. Maksudna sata can dugi ka dinya disunnahkeun pikeun maca eta doa. Lamun kaburu masuk ka WC atau masuk ka lebet kemudian manehna can ngadoa maka tetap disunnahkeun doa dina hatena. Kemudian nalika keluar maka disunahkeun pikeun maca doa anu tadi. Lil ittiba wa yuqaddimu yasarahu. Kemudian manehna ngaheulakeun yasarahu kana suku kencana inda dukhuli nalika asup. Wa yaminahu jeung nu dikaluarkeun pertama suku katuhuna indal khuruji nalika manehna kaluar. Jadi lamun pas asup ka WC orang ngalengkahkeun suku anu kenca, nalika kaluar orang ngalengkahkeun suku anu katuhu. Ngan sakali deui syarat-syarat dina istinja ku ku hajar atau istinja ku batu jeung sejenisna teh selain syarat-syarat hajar tadi jadi bisa ngalengitkeun suci, kemudian entah ya baseuh-baseuhna, kemudian jamid, tohir, kolik. Selain eta memang syaratna teh najisna ulah nepi ka kaburu garing, kemudian ulah nepi ka urat aret melebihi tempat-tempat istiqrarna eta cika hampangan. Jadi lamun istiqrar tempat istiqrar teh sanes hasyafah nya alal mu'tamad, tapi nya tempat cicingna eta ciongko lamun pas keluar kemudian biasana lamun nanti ngabayabah nya lamun keluar melebihi tiliang sakumaha eta biasana tempat istiqrarna nyata sakit. Jadi henteu kudu nepi ka ngalewat batang atau hasyafah eta dianggap tempat istiqrar alal mu'tamad eta sanes kitu. Bisa wae masih dina hasyafah, masih dina nanti helmna zakar, tapi eta tos wajib ku cai teu tiasa ku batu. Kemudian teu kacampuran ku najis nu sejen eta diantara syarat-syarat bisa istinja ku batu atau sejenisna. Lamun henteu berarti lamun syaratna teu cumpon maka wayah nang keduh nanti kedah ngagunakeun cai ulah teu tiasa ngagunakeun batu. Dina masalah istinja. Kemudian istinja nya kedah ku barang-barang anu tadi ulah muhtaram, ulah tuangeun gitu nya. Biasana istinja ciga nya lamun sapertos kertas
kemudian memang digunakan atau tisu digunakan bikin istinja eta mah memang paragina ya. Paragina bikin istinja eta teu masalah. Nah lamun ketuangan selama bentukna eta masih tuangan eta hukumna teu kenging. Bahkan lamun bentukna ku barang-barang anu berupa tuangan sareng nu muhtarom anu dimuliakeun ku syarat selain manehna teu cukup dina istinjana manehna ge berdosa nalika istinja ku eta barang. Secara praktik panela istinja teu batas lebihnya gitu. Kan memang dina kenyataanna seueur anu kurang paham tentang syarat rukun istinja. Bahkan nya seueur anu nanti istinja teu istinja nalika kahampangan kan saukur milih nyumput padahal aya keur istinja teh dadaunan nya atau kararas atau mungkin manehna mawa semacam tisu tapi ternyata tidak digunakan eta kan lebar. Jelas-jelas lamun manehna teh istinja lamun manehna teh bersihan maka dianggap teu sah gitu. Dianggapnya dosa lantaran manehna memang teu istinja. Syarat-syarat nu sanes sama katinggalan teu batas lebihnya syarat-syaratna ngan nya gitulah ulah nepi ka kacampuran kuno sejen jeung anu syarat-syarat anu sejenna. Secara praktek mungkin ya nanti teu sesah-sah teuing ngan dina sabaraha kondisi nya sapertos keur mencret atawa kondisina nya teu kakontrol sehingga urat-arat kana sejen nya wayahna eta kudu ngagunakeun ku cai. Kayak pembahasan istinja panjang dicekakeun sakitu. Mudah-mudahan ka payuna ya pembahasan wudu. Mudah-mudahan kayak biasa disampaikan kudu bagian anak. Amin. Ya sakitu akhirul kalam mudah-mudahan aya manfaatna. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.